nyampe sapunten sanes abdi ngaluhurangan tapi nyenyohane salam pangwano ti abdi ti alitan manawi alitan anu kawit nanti sintok pak alitan karinding sintok wanokeun manawi ngawanokeun waditra buhun waditra buhun nya satajana waditra aya waditra anu sanes atuh teh hilap wilujeng hilang kala ka 37 kanggo kecamatan Salajambe pamugi dina pembangunanna dina sagala bidangna mampu majeng lah. Satu satasana ya pun babu sampai ditundun di jalan gede dibuka gunung ngaliwat gunung waduh ditemono gunung terang bijaksana gunung rancak di alungan ditabuh batin halang yang tadi kan buka balik maaf kan buka desa kepisan musikku tercari kepisan obatmu terapak ampun para rumah kasuhu sanes kade ngeluhuranan tak cembar pengampuran di luhur seusah rambut di hendap seusah dampak hampuran sakta panggangan nyucu galur luka bungkul cerita kota kerinding harta warisan tuntungku senti kalung terus peranti silaturahmi jati diri nusa jati
aduh pasisir na cakal mari kalo dirawi kata tetem kerta Yeah.